ni bareureum nya ada dia eta ada dia mun jeung saha jeung aa ha aa oh iya mimi damang ka mami sok tuh liwat Bener baca Dusun Guha, musim kuring dituhormat. Bapak Kepala Unsur Kewilayahan Dusun Guha, ada para tokoh penting Ali Nagok di Musi Balong. Anu musim kuring dituhormat. Ibu-ibu, bapak-bapak, anu alhamdulillah penginten dina dinten ayeuna kaping 25 Agustus para tokoh tiasa hadir dina kegiatan anu dilaksanakeun ku Karang Taruna Bener Baca Dusun Guha. Nyaeta memancing ikan lomba ngaliwat karaoke anu insyaallah panginten salayana gratis tanpa dipungut biaya apapun. Insyaallah panginten susunan acara pembukaan anu kahiji panginten engke pembacaan doa, anu kadua dengan rasa hormat engke menyanyikan lagu Indonesia Raya, anu katilu sambutan, anu kaopat simbolis sareng tutup. Ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahlil baitihi al-kiram ala hadihi niyah wa ala kulli niyati nasal.
Kawan, mana? Kukumu mana? Yo, mau panjang? Mau panjang ya? Punten, punten, punten. Aduh nalang, sae buat-buat. Aduh buat-buat nalang, sae. Hai. Kumata anak unuk wae ya. Aduh gendut gendut wae. Bapak menangan wae euy. Si bapak menangan wae euy. Wah, jaer. Pak, kumaha ajentul wae? Ajentul wae kawas eta, kawas kuntung ajentul wae batur mah butbat kumaha sih? Ya capit ya mah. Wah, pendapatan ta euy. Di itu lapaknya. Oh, tetap dikukur di nak kapas, syukur lepas. Musab. Asep Aji Samudra teh nu boga samudra ngeun mah teh. Rame dina Asep Aji Samudra sana. Anu boga samudra kitu mah. Urang samudra. Biasanya tok ka laut, Bu. Ke laut wae. Long, long. Oh, long. Iya. Yeah. Ah, ya nu kitu nya di dieu tah. Ha. Ye teh kacana ka lemur naon itu nya? Ye kacana ka lemur naon ieu? Aduh. Gaya.